Cenah. Gimana Pak, gimana? Jadi saya teh dari dealer. Oh, dari dealer. Iya. Terus jadi mau nawarin kendaraan. Nawarin ke saya. Nawarin ke ibu. Terus gitu. Ya barangkali ibu lagi ada rencana mau pembelian. Mau cara sinah meuli gitu. Ya, nah. Ya. Ari sate gablak pikiran imah aing kos kandang monyet kos ieu cita meuli mobil ditunda di mana aingnya tadi nanawarkeun ieu geus teu payu-payu aing cita meuli mobil asa hidang ya orang mah lain teh hayang mobil mah aing geus nempo geus sebeuh lah nu laliwat lah lain teh hayang boro-boro jang meuli mobil aing candal lalahar geus 2 minggu ya. Jangan marah tuh Bu. Ya, Alexander, kemarain, kerpusing, tawaran, temen, mobil. Emang mobil, mahiku 2000 perak.